gogoda geus tradisi dina sataun sakali kawajiban pikeun bagi umat Islam ngabuburit hayu urang ngabuburit meh teu karasa waktu nu sakitu lilana geus tradisi dina bulan suci Ramadan ngabuburit hayu urang ngabuburit bulan suci Ramadan bulan nu pinuh ampunan urang ngadeketkeun diri ka Gusti Nu Maha Suci di bulan suci Ramadan nu pinuh rahmatna Gusti pintu surgana dibuka ku unggulna bulan puasa mun puasa kudu kuat sagalana nahan nafsu nahan lapar nahan gogoda geus tradisi dina sataun sakali kawajiban pikeun bagi umat Islam ngabuburit hayu urang ngabuburit meh teu karasa waktu nu sakitu lilana geus tradisi dina bulan suci Ramadan ngabuburit hayu urang ngabuburit di bulan suci Ramadan bulan nu pinuh ampunan urang ngadeketkeun diri ka Gusti Nu Maha Suci di bulan suci Ramadan nu pinuh rahmatna Gusti pintu surgana dibuka ku unggulna bulan puasa di bulan suci Ramadan bulan nu pinuh ampunan
urang ngadeketkeun diri ka Gusti Nu Maha Suci.